Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Tepang di sarang sininnya anu sok rasa ngacapruk Sunda ten gara-gara virus corona barayanya di hampir tiap negara pada mal diliburkan, sekolah diliburkan, bari berbulan-bulannya di dia oge langkung ti 4 sasi masih kena libur. Ayah status mewakili power of mak-mak mengajukan kepada pemerintah diharap membuka kembali sekolah. Baraya iya hidayah tina virus covid corona 19 nya baraya virus corona paceklik sadayan. Aina masalah pendidikan anu parah, belajar online seueur anu teu ngartos ya. Tapi heran ku urang dia sini ayeuna nu di dieu nu di bumi ieu nunungan istri nunungan pamogot tu pada malam anjeunna teu pada malam barudak sakola sadayana dina komputer. Masya Allah tabarakallah jadi katingali oh kitu di pada malam maranehna teh ayeuna di Indo mewakili the power of mak-mak mengajukan ke pemerintahan supaya sekolah dibuka kembali. Kami tidak sanggup tidak sanggupnya baraya. Orang tua murid tidak sanggup mendidik anaknya sendiri baraya ku ayana online seueur nu teu ngartos ku pendidikan online. Cing si ninek naros waktu belajar di sekolah bring budak diabringkeun ka sakolaannya baraya nitipkeun teu ka guru urang bu nitipnya pangdidikeun putra abdi bahasa henteu meser baraya henteu meuli sok jadikeun pelajaran tina virus corona urang kedah langkung ngajenan sasama komodi pendidik guru. Memang sebagian ayah guru-guru anu teu leres anu kumaha lah, tapi kan kebanyakan guru-guru teh masya Allah tabarakallah sinin mah ngadoakeun muga-muga semua guru di Indonesia dimanapun berada sing sararehat salamina aya dina panyalindungan Allah subhanahu wa ta'ala. Amin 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 ya rabbal alamin. Ayeuna waktu pendidikan berjalan lancar. Komunikasi guru sareng orang tua murid jarang baraya. Kadang panggilan rapat ge diwakilkeun ka lanceukna, ka dulurna. Orang tuana teu dongkap. Padahal nu dibutuhkeun kolotna. Leres teu nu dibutuhkeun teh kolotna. Ayeuna kan budak cenah teu disiplin. Budak jadi males ku ayeuna belajar online. Jadi lain belajar lolobana arulin. Karaosnya baraya. Salami ieu urang nyepelekeun kana padamalan guru-guru pendidik pengajar. Kumaha tanggung jawab aranjeunna di sakola. Aduan urang kali pannya pamingadu. Mak guru teh kieu ieu ka ujang teh. Mak guru teh kieu ieu ka nyai teh. Pan urang teh nyelek amek seueul. Ayeuna kaemutnya bumi sabaraha sasih budak jeung ibu ayeuna ku ayana virus corona sabaraha tahun budak di sekolah ku guru dididik tah palih dieu nya bu urang kedah naros di ka diri urang masing-masing selaku orang tua murid anak urang sorangan hese nurutna urang teu sabarnya bu tapi guru-guru salah labar bari makan hati juga semangat pahlawan tanpa tanda jasa sing sarehat sing digarampil teh milik sareng rezekina si inin mah ngadoakeun komo ka guru-guru ti payun sim kuring mungkin utus tara ya sing jaratan ahli surga tah nyabu ayeuna mah sebagai orang tua murid palih dia urang kedah laras-laras teh
Gening budak ditah belajar di imah gening model kieu ngebelajaran budak bariku online aing teu ngarti online. Seueur pan ayeuna status memohon kepada pemerintah membuka kembali sekolah. Tah ayeuna mah Bu punten si Enin mah. Palih dieu nya urang sok payunan ti ayeuna mah. Tahun ajaran baru. Pendaftaran nya dongkap sok. Enying dijarajabkeun ku indungna Pak. Tawa kuramana. Sok lebet ka sakola. Assalamualaikum. Patarema dampal panangan sasalaman. Bu, Pak, abdi bade nyuhunkeun ridona. Pangdidikeun putra abdi. Abdi ngawakilkeun ka Bapak sareng ka Ibu di sakola. Di bumi tanggung jawab abdi punten di dieu mah tanggung jawab Ibu sareng Bapak. Ngarah mangpaat elmuna. Terus